Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Perkenalkeun nami abdi Devi Juliasari. Asalna tina kelas 10 PPLGC. Dinten ieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Rasa. Rasa. Abdi netep laut nu tentrem. Ngantep angin mawa rindu lelaunan. Aya hanjelu dina panon poe nu surup. Sapi kasih bayang anjeun nu henteu kungsi luntur. Ka ombak kutitipkeun rasa, sabab unggal ningali anjeun manah abdi ngagolak henteu tangtu. Sapertos sagara nu ngalamun langit nu biru. Dinten ieu isukan jeung salalajuna abdi bakal mika cinta anjeun siga ombak ka basisirna. Sanaos teu salawasna bisa ngarayah anjeun, tapi sora abdi bakal salawasna ngadeuketan ceulina.